kota. Ah, alhamdulillah rabbil alamin. Laris manis Tanjung Kimpul. Mana deui? Geus sama geus anjing kita geus araya. Mang. Ah. Sekarang mah icalana di Tasik, Mang. Kebetulan abi teh lapar pisan. Ada mah hiji, Mang. Geus panggih deui aing jeung jalma nu kiam. Abi teh kan pelanggan setia Emang. Ya bener rek meuli ya. Ya leres atuh. Ah, ngaji aing mah teu hayang unggal pergi aing dibohongan wae. Tah, antosna tinggal tah. Catet. Bener ya? Oh, nggak damel hiji. Bener. Padahal Mang sing rada-rada nuju panas kebelenterang kieu kota Tasik teh geuning. Padahal kumaha? Oh, basona ladaan. Ieu mah bakso bubur kacang. Mang. Nah, aduh. Nah, bet. Sanes bakso, berarti mah bubur kacang. Pan aing mah dagang bubur kacang, lain dagang bakso aing mah. Aduh, Mang. Tiraha bet dagang bubur kacang aing Mang. Pan abi mah, yeuh lapar, milarian oge bakso. Cik aing ngene. Dagang bakso mangke burit. Amun disukene mah urang dagangna bubur kacang heula. Aing cik aing ngene. Heran aing mah. Kumaha pamikiran aing sih mah. Nah pamikiranana kumaha pan geus bogo aing dagang bubur kacang. Abi teh Mang pelanggan setia ieu. Kebenaran ke di Tasik. Si Mang aing suka teh icalan bakso. Nah geuning bubur kacang. Pan ieu mah bubur kacang, ke dagang bakso make burit. Ah, itu jelas si Mang mah lieur. Mun dagang bakso mah dagang bakso emang. Aduh teh. Teu jelas kumaha pan ieu geus didahar. Ya, lain tempat abi Mang. Teu janten lah, sugan teh bakso. Nah telepat kumaha? Ieu geus diakan, can dibayar. Hei, cek aing ngene. Anjing. Saha nu nabrak teh nya? Kamu gak apa-apa? Kamu gak apa-apa? Aduh, sakit. Aing duitkeun ya. Aduh, ini mobil saya. Sampai lecet gini. Kamu gak konsentrasi bawa motornya. Aduh, iya Paman, maaf. Aku lagi banyak pikiran, lain putus cinta, saya juga lagi stres, nggak dapat pekerjaan, Paman. Tambah lagi ini sakit. Aduh, gimana saya berobat? Makanya hati-hati. Kalau banyak pikiran, jangan bawa motor. Ini mobil saya ini digantiinnya. Wow, 2 jutaan mah kudu ini teh. Gimana tuh ini? Boro-boro buat gantiin mobil Paman. Ini buat berobat juga. Saya nggak ada, Paman. Aduh, gimana tuh ya? Ya udah, tenang gini. Ini tetap kan saya yang jadinya keluarin uang. Nih, lumayan buat berobat. Ya, mudah-mudahan cepet sembuh. Amin ya. Makanya nanti lain kali hati-hati ya. Iya ya. Well.